Waduh. Ada apa, Pak? Wah, bae sih, ya. Panguna ieu pang baralik tanah bae. Waduh. Ampura aduh ya. Ieu aya kajagaan kalakuan penghasilan ya ka anak katun terutama ka janda-janda. Nah, kamu ditugaskan itu kudu bener. Ya, ya, ya. Seperti itu, Kak. Nggak bohong ya. Awas nggak bohong. Ane karena guru. Oh, tuan, orang balik lari ya. Aduh, juga. Waduh. Apalan euy kalian balik kena bae. Marah tuh sawah yang balik kena bae. Sore yo jam 3 geus adan. Adan asar. Waduh. Kembali kena wajib wari. Paling di sawah. Ini kan kelarunon, korokan. Datang ka imah yo, ngareun duit. Waduh. Oh, pengawal mana pengawal lain? Waduh. Mana pengawal yo? Aduh, terakhir. Hoi, hoi. Waduh. Ada apa, Pak? Wah, luar biasa, Pak. Iya, Pak. Tolong tuh. Buat tuh, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, angkat. Oke, kumaha ieu, Pak? Manguna ieu pang baralik tanah bae ieu. Ya, oh, jasa we aing ngalungguan di mah gawe ieu mah. Mana? Ieu bangunan di dieu ye. Ieu di dieu lokasi yo. Coba di tolong coba. Oke, oke. Ayo. Meh. Meh. Aduh, sorenya. Wayahna meureun ieu nya. Udah lah. Meh. Meh. Ya, ini balik ke bahaya anak buahnya. Aduh. Yo, di dia yo. Coba karak masak tadi. Beres amat sih ya. Hei. Lah bener. Waduh. Ampura aduh ya. Ingat biasa, Pak. Aduh. Ngapa kumaha nyokot duit masih tadi 5 miliar. Tuh, yang sini korokan tuh. Tadi kau bawa pakai gerobak. Yang sini korokan tuh. Misalnya di rumah sakit orgil, orgil. Pakai gerobak. Aduh, bener tuan. Ibu tadi semua pakai gerobak tadi ya. Iya. Kalau kudu geran balik atuh ya. Balik ke ya, tah. Ini ngomong ya tadi ya, tah. Tadi gini kiriman 5 miliar. 5 miliar. Oh, tuan, bos. Tuhan Allah. Bagus amat tuan. Oh, aing mah jangan mal duit, loba duit, loba duit. Orang daerah loba duit. Balik. Oh, kudu tuan. Aing kenalan ke lokasi ya. Nekanya tuh. Oh, iya, iya. Waduh, bikin situ korokan gitu. Gua sih bawa gerobak tadi. Ya, ngomong-ngomong, kudu ngomong iya, sawah tuan anu geus paranen. Oh, iya, siap, siap, siap. Oh, iya, iya. Ayo, aceng mah balik teh nya. Oh, balik balik ya. Oh, ayo balik ya, bapaknya. Oh, balik balik bapaknya lah. Oh, saya ke rumah sakit tuh, ih. Masih bayar duit 5 miliar kayak. Meh. Alhamdulillah tuan tuh, para tuan alhamdulillah tuh, ieu geus karek panen. Ieu wayahna ibu-ibu teh. Oh, tenang. Tenang kayak di bere sekarang miliar miliar kadang. Tuan ya, nggak nyokot doang di bank. Ibu tuan tanah. Yeah. Tahu, Bang. Oh, ketemu hari, alhamdulillah berkat masyarakat, jadi persawahan tuan jadi semakin bagus. Tuh, hari tuan pajak. Iya. dinya. Tah. Ulah hokok lah urang. Eh, kuari mah tuan percaya apa? Kurang bae yo. Siap kasih siap ya. Sejahtera ya kabehnya. Ya. Kuari yo masyarakat geus alhamdulillah bisa ngajagaan sawah tuan. Tuh jolo penghasilan panen anu geus hejo nu kuari tinggal tangguhan ya. Kuari tuan kudu tinggal mayar doang ke masyarakat, kudu karunya ke masyarakat. Oh, tenang. Pokoknya dirinya pengawal tehnya. Ya. Pokoknya duit di bank toko tajang masyarakatnya anu digarawe urang kudu bagus nya keren kasih mah kaji urang mah. Hah? Pokoknya duit bank tambah miliar kayaknya. Ya. Kuari tuan percaya bae kasih japra ya. Siap, japra. Japra siap. Oke. Ngajagaan sawah tuan. Penghasilan insya Allah kurang disedekahkan saparo nah. Betul. Lopoh ya. Ya. Ka anak yatim, terutama ka janda-janda anu aya di desa urang lah. Siap. Dari kekayaan sawah tuan tuh dulu bae tuh. Bagusnya, Baragus. Oke. Tinggal saminggu deh insya Allah ya. Pokoknya mah kayak toko duit di banknya. Ya, bapak bikin ke masyarakat lah. Ya, Ya, ya. Gitu aja. Ya. Karena apa japra jaga lu bener ya gawenya. Ya, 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 ini Hari urang jalan nu bari tuh. Coba keneh. Meh. Alhamdulillah yo, pengairan mah bagus Pak, tuan ya. Jadi urang teu kakurangan. Perairan, dina ladang-ladang tuan. Anu baribu-ribu hektar. Tuan. Ya, urang kapake ya, pengawal ki ya, japra ya, nya. Karena japra harus bener-bener ya nya. Gitu ta supaya masyarakat urang teh raju lah. Ya. Percaya bae ka Raju. japra, Ah. percaya bae nya. Kita mau ditugaskan gitu kudu bener-bener. Ya, ya. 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 Ulah sampai istilahnya gitu kieu. Ya. Ulah sampai istilahnya bagus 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 ternyata warga mah jarerit. Ya, ya. Ulah sampai gitu ta. Ya, ya, ya. Ulah nggak bohong ya. Ya, ya. Awas nggak bohong. Kuari mah urang terserah tuan. Amun tuan bener-bener maksakeun ka si Japra, si Japra endek diurus aja. Iya sekian hektar sawah tuan. Tah geus mulain tereh di aritan. Ya. Pokokna mah kudu inget ka anak yatim, ka janda-janda. Benar. Sampai poho. Ya, Pak Japra. Pokoknya mah dia sebagai pengawal ya, urang moal moal lupa. Ya, ya. Maksudnya moal lupa kacang lupa kulit moal. Ya, ya. Moal. Yakin tanya. Ya, ya. Moal cara batur. Ya, Berhubung geus sore waktunya, jadi anu petani geus wayahna balalik, kuari tuan istirahat bae lah ka imah lah. Oke deh. Ah. Ayo urang ngopi-ngopi dulu lah. Yuk, Ngopi deh, yuk, ya. yuk, yuk, sip, sip. Woi. Waduh. Poho urang. Pan tadi ku tuan geus pitah balik. Cang maneh keur ngajuru. Poho tuan, urang balik luar ya. Aduh, sudah jangan tadi. Urang balik, urang balik. Ih, apa? Yuk, masuk. Saya di rumah sakit orgil, orgil. Lagi berobat. Pan mamang. Melas atau melas. Gila matahari, Wan. Gila matahari. Aduh, sorenya gitu. Aduh, sorenya. Rada gandengan suarana.